Alam dunia beuki keeng, loba jalma nu malaweng, nu doraka beuki anteng, kana ibadah teu mayeng. Si kiai nundukeun hawa nafsu, nundukeun hawa nafsu mah saeutik kalana urang peuting nyaho ganjaran tahajud, sebab jelema nu tahajud engke di jero kuburna bakal caang. Saat tengah peuting batur sare lelap di tengah-tengah poek urang hudang, engke di jero kubur bakal caang. Nah, mulai geus urang nyaho tah. Tiker ieu sebenarnya nyaho mah. Geus kebal tuh nyaho. Kan haju parohoan deui pan. Dia tilok diamalkeun. Nah, ku hari hudang Lurah Samsudin jam 12, jam 1 lah. Kieu. Nyokot remote. Nyokot remote deres maehan mah. Aja dihirupkeun buku TV teh. Kieu. Kurang rame ganti kasetna. Ganti kaset. Remote. Tah, eta pipeting hudang. Eta kira-kira hudang kos kitu mah di kuburan caang apa paek tah? Sia nyaho eta goblok. Nyaho. Tapi eta dilakukeun wae moekan awak eta goblok. Ya Allah ya Rabbi. Nah, ieu mah hudang aju mandi tahajud, wudu tahajud, tah eta nu bakal caang. Nah, kira-kira di Jati loba anu nonton TV tak penting loba nu tahajud. Molah nggak bohong sia. Nggak bohong. Ih, itu dihareupeun aing onam. Eh malaikat Raqib Atid. Ye, catet ya gua aing. Sebenarnya kanyahoan ku ahli nama. Ku ahli Allah teh anu osok kudang peuting aya tandaan kan di dieu anu tilap. Jadi sanajan nyana ngomong osok ge barang di deuleu ye moal kasalahan. Ieu mah bangsa tarang TV malulu. TV tarang kredit emang teu kanyahoan kanyahoan. Asal mengkerut-mengkerut deui teh. Eta kredit eta. Nah, ieu mengkerut ya. Ya Allah ya Rabbi. Nah ieu nu hese ge perang nundukeun nafsu teh urang perang. Begitu hudang kahayang mata peureum di perangan urang bentak sia. Cek kiai ge sia. Bentak. Teu kuat cek mata teu kuat, teu kuat. Bentak. Teu kuat. Ganjal make korek api. Hayo sia, hayo sia. Hayo. Colok. Ya teh hese nundukkeun nafsu teh. Ternyata hese. Ya kudu lalaunan. Lalaunan teh mimiti hudang bae heula. Ke menang dua peuting karaki. Katilu peuting hudang ki ngisang. Kaopat peuting hudang ki ngisang. Ngagejebur awak di kolom kieu. Eta perang jeung nafsu. Engke ge pamajikan kadinya ka haji keur naon ieu? Kaji. Kaji. Kaji setruk teh naon? Tah aing keur perang jeung nafsu. Oh, keur perang jeung nafsu. Lah cek kiai ge kudu kieu, cek kiai tah aing tiris pasti. Hayo ka dieu sia buka tah sakal kasih. Sakalian ke jero. Haji kobas tah mah. Lain perang jeung nafsu nambahan nafsu. Nah eta hese keur carita. Orenganan nu mantek jelema diangkat ku Allah jadi pangkat solihin komo nabi wali. Eta teh nyana geus bisa berjuang ngalawan nafsu. Ngalawan nafsu. anu cak perwatakan heueuh nya teu cek nafsu hayu nya teu tetapi niatna endek ngabebener awak. Panjang orang menyarikan nafsu, nafsu makan, nafsu minum, nafsu tidur, nafsu pakaian sandangan, nafsu kendaraan dan lain-lain sebagainya. Jelema nu bisa nundukeun nafsuna tur beramal jangsa geus paeh, ieu jelema pinter. Jadi berarti cak Kangjeng Nabi jelema pinter kos kitu. Lamun ngan sakadar pinter sakolana, pinter teknikna, pinter dan lain-lain sebagainya, encan bisa nundukeun nafsu jeung encan bisa ngamal jangsa geus paeh, encan pinter nu kos kitu. Encan pinter sekalipun nyana di sakola ranking ranking ranking. Bahkan geus boga es dage datang ke es lilin segala rupa. Nah, lain pinter kos itu. Aya deui sebaliknya pinter bodoh. Urang mah kan menyikapi jelema bodoh teh nu teu bisa nanaon. Kita nyieun ieu teu bisa, kita gawean ieu teu bisa. Nah eta jelema bodoh. Cak Kangjeng Nabi jelema bodoh mah lain kitu, wal ajiz man atba'a nafsahu hawahu wa tamanna 'ala Allah. Jelema nu nutur-nutur hawa nafsu tapi ngarep-ngarep hayang rahmat Allah. Salat tilok lantaran nuturkeun hawa nafsu, puasa jarang nuturkeun hawa nafsu, ja nafsu mah embung kan dibawa salat, embung dibawa puasa. Tapi lamun nyana ditanya sia kunaon teu salat, ah, Allah mah maha hampura, Allah mah maha rahman. Geus bae urang ngarep-ngarep ka Gusti Allah, Allah mah pangeran, pokona mah geus asal urang tunduk ka Allah, nurut ka Allah, artina ngarep-ngarep rahmat beres. Eta bodoh teh jelema kos kitu tah. Salat tilok, ibadat tilok, tara tapi ngarep-ngarep kana rahmat Allah. Nah, eta jelema bodoh. Kira-kira di jati aya nu geus. Mendek nanya be aya tuh gitu. Loba. Coba hiji be contoh. Saurang coba ngacung. Tah eta kos kitu tah. Ya jelema. Eta ajiz garana. Jelema nu nuturkeun hawa nafsuna sekalipun nyana ranking sakolana, bahkan S3 lah nyana, bahkan mungkin geus jadi profesor hebat luar biasa, pinter cak urang, tetapi nyana nutur-nutur hawa nafsu, bahkan bahkan nyana watamanna 'ala Allah, ngarep-ngarep ka Allah teh hayang rahmat, hayang pangampurana, bari nuturkeun hawa nafsu. Sakitu hebatna pinter cak urang, orang bodoh cak Kangjeng Nabi urang. Bodoh teh cak Kangjeng Nabi. Nah, nu mantak pandangan pinter jeung bodoh cak urang jeung cek Kangjeng Nabi di Allah sangat berbeda. Urang kuari menilai manusia kapinteran-kapinteran zahir teu pernah urang ningali jang bebekelan sabada maot. Malam ieu urang diundang ku almarhumah, ku para arwah, kita hadir. Hei Haji Kobas, cak Ibu Haji Khadijah, hei Lurah Samsudin, hei salah ada Haji Kobas ya? Haji Momo hurang siap. Hei hudang siap, baca bakal parai sia. Tah urang diondang teh teh nyana ngomong sebenarnya kos kitu. Sebenarnya nyana ngomong kos kitu. Ayo geus aya di kuburan ulah taro taro teuing. Dia. Oh nyana make dia. Asana tas di Pandeglang. Ya Allah. Lamun urang nyaho jeritan almarhum, Urang nyaho jeritan almarhumah di jero kubur. Ka anak-anakna nempo nya kuari tadi dihadiahan hudang. Dan nyamperkeun kan ka dieu. Mana anak aing? Mana incu aing? Tarolol, garobo. Lamun teu saralat. Tapi lamun saralat bae ji kobas, dedeh sakieu. Ceng kawin deui ceng. Itu gaya laku cek nya. Jeung aya keneh mangpaatna. Aya mangpaatna mah ulah ceng. Urang kan bakal paeh. Sarua nyana kan nempokeun ka urang. Emang teu nyarekan gitu almarhum. Lamun di ilmu batin nu mantak haju tunduk eta teh aya nyarekan. Arwah teh nyarekan. Guru nu geus maot. Wali-wali nu geus maot emang teu nyarekan. Nyarekan. Sarua almarhumah, almarhum ka anak-anakna. Nyarekanan lamun urang henteu sesuai jeung agama. Nyarekan nyana. Kan nu paling sedih emang kumaha? Ketika urang deuk maot, eta kapan malaikat Raqib, malaikat Atid kan pamit ka urang. Nu mantak kosok ieu barek maot eta. Ah, teu bisa ditanya. Teu bisa ditanya. Kunaon eta? Malaikat Raqib nu sok nyatetan amal teh kan pamit. Haji Pendi cek malaikat. Detik ieu kaula geus eueuh tulisan deui nu bakal dicatet. Kula pamit Haji Pendi nya, cek malaikat Raqib. Selesai geus. Berangkat ka luhur sat kan kadeuleu ka luhur. Ya Allah ya Rabb. Berarti urang geus paeh. Mun teu percaya geura ge geura paeh ge. Haji malaikat Atid. Haji Pendi dadah. Ya dadah ya. Sudah selesai. Ya Haji Pendi, hah? Nelu malaikat naik. Masya Allah. Cok kabeh geura deuk paeh. Pamit kana ka urang. Betapa sedih. Geus eueuh harapan hirup. Mantap kadang-kadang nyana ngomong, abah deuk paeh. Wasiat mun bisa wasiat, abah deuk paeh. Sing harade titip anak nu pangleutikna. Abah deuk paeh. Titip besi aya nu datang pamajikan abah keneh tah ge. Ulah disasah. Abah, ulah emang besi bayaran di mana? Tilu Karawang hiji, di Subang hiji. Abah. Terus gitu bae. Hos bae. Bener bae, teu kebel. Assalamualaikum. Ini istrinya. Istri siapa? Istri Pak Samsudin. Yang muda. Nah iyalah. Urang ieu sedih sebenarnya. Ketika ningali malaikat naik ka luhur pamit kan ka urang. Nah iyalah. Nu kudu direnungkeun ku urang. Mantak cek Kangjeng Nabi wa amila lima ba'dal maut. Beramal jang sanggeus paeh. Urang bakal paeh. Sekaya Pak Harto, sekaya Ibu Tin, segagah para jenderal jeung para letnan, sesugih saha bae di dunia, paeh. Atau derajat menurut Allah, Rasul maut, Nabi maut, wali-wali Allah maut, kiai-kiai maut. Atau Presiden Soeharto bae paeh atau komo RT, modar mah. Modar. Tah ieu. Urang kudu direnung. Deuk bae urang ningali nu muriat bentar. Lurak lirik. Malaikat heula pamit. Kakarak ditinggalikeun surga, tinggalikeun neraka. Mimitina kan melong muka saha bae. Karena malaikat pamit ka urang. Ya Allah geus eueuh harapan. Geus eueuh harapan hirup teh geus eueuh. Nyaho nyana geus paeh nyaho. Nyaho. Percis okos pamajikan dek ninggalkeun salaki. Kak, Ieu mah geus teu kuat kula mah babarengan jeung kakak. Yang kunaon lah atuh sakieu kula mah balik we emak keneh abah keneh. Pamit. Urang ngahelas kah? Ya Allah, ya Rabbi sia kunaon pamit geus kula. Geus dek kawin deui los kan itu. Kula mah dek ninggalkeun kakak bae. Ulah kitu henteu kula mah balik bae teh keneh. Paling dinyeri jasa kula. Heuy ulah kitu enggak. Kula mah kaget ka Haji Kobas. Keur diajak ka Cisoka kula. Nyaho jalan, ih jalan anu ih Haji Kobas kok bisa nyahoan kieu cek kula. Orengan aya mantan di ditu. Ya Allah ya Rabbi. Dailah para jamaah kaum muslimin wal muslimat rahimakumullah. Jelema pinter, jelema nu bisa nundukeun hawa nafsuna tur beramal jang setelah paeh. Urang kabehan kuari kumpul renungkeun ku urang teh lalakon urang. Nu geus maot ku urang direnungkeun. Bapak urang, bapak kolot urang, bahkan dulur urang, bahkan anak urang. Aing ge bakal maot. Setelah eta urang naon nu dibawa ieu ka kubur-kubur. Amal-amal mana anu bakal bisa nyalametkeun urang. Ieu lah nu kudu ku urang dipikir. Bangkitkeun semangat amal urang jang lima ba'dal maut. Sebab eueuh anu langgeng hirup di alam dunia. Anu kurang ilmu tauhidna sok ngaji, anu kurang ilmu fikihna rapihan, anu kurang keyakinanana sok teangan ilmu yakin. Abeh urang ibadah melangkah dengan pas Allah seakan aya keur ngagenggam urang. Urang teh seakan aya di genggaman Allah. Terasa bahwa urang aya di genggaman Allah karak boga keyakinan. Moal aya cangcaya hirup teh. Jelema bodoh, jelema anu terus dutur-dutur hawa nafsu jeung anehna wa tamanna 'alallah, tetapi berharap terus ke Allah. Ongkoh nuturkeun hawa nafsu, nafsu nu ku Gusti Allah titah di perangan dituturkeun tapi terus berharap ke Allah. Iyalah jelema bodoh. Nah, ya urang mengenang jelema nu maot, sedangkan urang ge bakal maot. Nah, ku kula dek ditanya, nu pantas haju nuturkeun nu ngora apa nu kolot? Sekali deui, nu pantes nuturkeun almarhum nu ngora apa nu kolot? Sepakat mah Ji. Maksudnya sepakat guys. Nyusul nu kolot. Kolot. Agel. Sedengkeun nu kolot lain mah ngaji bae, ngaji mumu kolot. Haji Samsudin geus 70, tinggal suten bae suten. Nah. Haji Kobas mah lain kolot kadaluarsa. Ulah inget bae tadi ge dongeng bae di Kerdahar. Kabeh tadi orang Jati dahar waktu bareng jeung kula. Kula inget bae ke komarnya. Komar teh kan daftar. Kiai almarhum. Jadi ngaji Kobas tah. Kula daftar jadi supir kiai. Emang ikan kakak kula geus kolot cek teh geus kula siap. Ha geus bah, siap. Nang saminggu mah. Jauh kitu mah atuh Bang Haji lah. Ojol. Ih, teu bisa ojol. Eta almarhum eta kula melengek we ya Allah eta Komar daftar jadi supir endah di supirannya nah. Haji Haji Komar. Tapi berarti ada pemikiran datang sayang di ditu saya di Cilongok hayang mengabdi. Ieu cak sudah Haji Kobas. Nah, ieu umur mah teu nyaho. Ti Haji Kobas ka Komar kaselangna sabaraha? Opat kan? Nah, atuh henteu Haji Kobas ka Haji Mumunya. Heuh geuring. Kunaon Komar heula. Ya Allah ya Rabbi. Kita ngobrol di gula kan sering Komar, akrab lah jeung nyana. Tapi Gusti Allah menghendaki lain kan. Masya Allah. Nah ieu mah keur carita lain masalah eta ngadadak maot. Lamun terjadi ka diri urang, aju amal-amal urang geus siap tak encan yang mendapatkan ridho Allah Subhanahu wa taala. Nu jelas, nu jelas mulai saat ieu urang digeuing ku almarhumah, ku almarhum jeung ku para arwah nyana nu geus aya di alam itu ngabejaan ka anak incuna. Hei, sarariaga bakal paeh cara emak, cara abah, cara mamang, sarariakeun amal-amal amal-amal. Moal teu kapanggih ke di jero kubur. Yatsbaul mayit salasa, nu nuturkeun mayit tilu, ahluhu wa maluhu wa amaluhu. Ngan datang ka biwir doang ahli, ngan datang ka biwir kuburan doang anak, incu, keluarga. Dunia harta ngan datang ka biwir kuburan doang. Ketika urang asup ke jero kubur, harta balik, ahli balik, nu milu ke jero amal urang. Masya Allah kan. Iyalah nu perlu ku urang direnung, nu milu ke jero kubur amal. Urang jadi kiai, murid urang nincakan urang, nincakan bos urang nu kuari dihormat-hormat ku anak buahna dicincakan. Kuari polisi komandan siap dan asal naon siap dan hae komandan ditincakan ku anak buahna. Ayo sia, ha sia priwit bawa ku sia, ha ditincakan. Ya Allah ya Rabb, bapak urang, bapak ditincakan. Zohirna ti taneuh ka taneuh, asup deui ka taneuh, bakal dihudangkeun teh ti taneuh. Paling ngeri ketika Kangjeng Nabi ditaros, engke urang dibaas, setelah dibaas kumaha ieu engke lalakona? Cek Kangjeng Nabi, az-zamir ma'a mizmarihi, tukang nyuling dibarengkeun jeung suling, wasyarib ma'a ka'sihi, tukang nginum dibarengkeun jeung gelasna, wah hakaza. Nah di dia kan ieu ieu tukang main gaple anu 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 aya bulu dan genep teh ngaranna naon karena ngajak kobas ngaranna naon karena anu bulat-bulat gitu teh cepat. Nah ngaranna naon balak jadi nyawa sial jasa bosna ieu balak genep eta ditarang bakal. Iyalah urang geri ya Allah ya Rabb, berbagai maksiat-maksiat urang mumpung aya kene kesempatan kuari tobat. Urang baheula pernah main remi tobat, urang baheula pernah main gapleh tobat, bisi ka babawa, urang baheula pernah ngagitar resep tobatan, urang pernah nyuling resep baheula tobatan. Masih diberi kesempatan untuk bertobat. Allah pangresepeun-resepeunana ka hamba anu maksiat tapi tobat. Pang belu-belueunana ka jelema tukang ibadah asa hebat bae ibadahna teu daek tobat. Belueun Allah. Ustad teu daek tobat, belueun Allah. Kiai teu daek tobat, belueun Allah. Allah mah nu resepeun mah ka jelema tukang maksiat tapi daek tobat. Nah, iya kesempatan yang orang jati. Yang orang jati, abe Allah teu bendueun. Tobat bener. Nah, gitulah para jamaah kaum muslimin wal muslimat rahimakumullah. Panjang lalakon hadis eta masih keneh nyaritakeun kais jeung ajiz. Nah, akyasal kais at-taqwa wa inna dan selanjutnya. Nya, nah ieu masih panjang hadis eta bahkan aya keneh dongeng-dongengna. Tetapi ieu mah jang renungan, sebuah renungan yuk urang babarengan kula osok sompral lain sompral ku warauh bae ka urang jati, terutama ka Haji Kobas osok di omah bae ku kula asal nyupiran bejana mah ieu ka Garut kanyahoan jasa kanyahoan asal ngagibeg we lapar Mobil gigi began mobil. Haji ieu rusak lain. Rusak tanah mobil rusak cek kena. Ada heula tuh kena anu lega. Ayo sup ka restoran. Nya geus nyawa watekanana. Kula ge can manggih deui supir model kos kieu can. Atuh aya aturan kos kos rusak bae mobil teh. Kos rusak teu bisa digas. Teu bisa eta hebat teh sakela lamun digas dedededed. Ji rusak emang rusak teh. Dedededed. Tapi eureunna di restoran bae. Asal geus dahar bae cager sorangan. Teu kudu kowe. Teu kudu nya mah. Asal eureun di restoran cager. Pokona penumpang anyar mah nyaho lah. Nah ieu kula geus teh asa-asa jeung Haji Kobas, asa dulur teh lain lalagaan. Mata komo kuari maju deket kitu kere jeung Haji Momo jeung Ustaz Samsudin komo kuari masuk kapanggih bae aya poe Minggu kapanggih kan haji diuk diukna mah wallahu alam. Nah, maksud nya di tukang uduk. Jaba jabejana aya di ditu ge anu bibirna beureum teh wahun jasa kan. Kos kitulah yuk urang terus bae salila hirup urang ngaji di mana bae urang pake urang tobat abeh urang babarengan ke di akhirat menang ridho Allah Subhanahu wa taala. Urang doakeun Ibu Hajah Khadijah khususna umumna sakabehna nu tertulis di dieu mudah-mudahan dihampura dosa-dosana, dilegakeun tur dicaangkeun kuburanana, dibere kanikmatan kubur ku Gusti Allah. Urang kabehan mudah-mudahan bisa tararobat tur bisa ningkatkeun ibadah urang, akhir hayat urang mudah-mudahan husnul khotimah. Terakhir ulah dipohokeun abeh di akhirat urang boga syafaat, dibere syafaat, ulah dipohokeun maca sholawat ka Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam 7 kali sabada salat eta ulah. Sholawatna cenah nu mana kieu nu urang resep. Nu urang resep urang salat nariyah mangga munjiat mangga teh cenah salat Ibrahimiyah bae nu sok dipake ai salat. Bagus. Panjang teuing cenah teh mah kiai. Nu nu Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad bae. Geus teh sakitu. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad make wa ala ali henteu cenah kula mah kumaha geus sakitu mah atuh. Heuh singkat jasa gitu. Geus moal make wa ala alihi pelit jasa eta mah. Ngan bagus Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. Eta paling hebat. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. Lamun endek eta acana nu biasa Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad wa ala sayyidina Muhammad bagus. Paling hebat Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. Ngan mun eta tah 11 macana. Nya tengetkeun tah. Eta 11 tah. Coba coba bisa teh coba coba coba. Tuh. Geus tarepae je. Hese ieu budak tidak bisa-bisa. Ya, nu pada bae urang nu bisa sholawat sakali deui 7 atau 11. Eta engke rahasiana urang teh sinar sholawat aya di dieu. Kangjeng Nabi wauhkeun ke ka urang. Sedangkan nu dibere syafaatul uzma adalah Kangjeng Nabi. Geus teu kudu hese-hese deui. Geus jauhan ka wah ieu ieu. Sholawat sholawat sanajan salatna tilok tapi sholawat osok kieu. Seperti itulah tah kula. Nah maksudnya supaya orang babarengan di akhirat kan orang yang salamet. Kabehan mudah-mudahan orang kabehan dibere salamet. Nah hiji urang di bawah bendera Kangjeng Nabi urang Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sakitu bae ala kadar mau izoh dia malam ieu. Insyaallah ke urang tambahan irah waktu ku dongeng-dongeng akhirat, dongeng-dongeng ahli Allah, dongeng-dongeng nu murka terhadap Allah, insyaallah ke di lain kesempatan. Amin ya Allah ya Rabbal alamin. Allahumma inna nas'aluka husnal khatimah. wa na'udzubika min syarril aqibati wa su'il khatimah. Allahumma arham ummata sayyidina Muhammad. Allahumma jbur ummata sayyidina Muhammad. Allahumma aslih ummata sayyidina Muhammad. Allahumma farrij an ummati sayyidina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Allahumma anfa'na bima 'allamtana wa 'allimna ma yanfa'una wa zidna ilman wa yaqinan wa zidna ilman wa yaqinan wa zidna ilman wa yaqinan. Walhamdulillahi ala kulli hal wa na'udzu billahi min kulli hali ahli nar. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alaina innaka antat tawwabur rahim. Shalli wa sallim ala jami'il anbiya'i wal mursalin. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wallahul muwaffiq ila aqwamit thariq. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.